Kau berwudu, aku suka padamu, karena wudu perintahku, cek Allah teh. Maka aku ampuni dosamu dengan berwudu pun. Masuk ke masjid, kau memasuki rumahku, berarti kau bertamu kepada aku layani kamu. Takbir, kau angkat tangan, aku turun tangan. Ruku, aku tahu kau lelah, aku tahan kejatuhanmu. Sujud, kau terpuruk, alam nasroh laka sodrok. Kenapa punggungmu seberat ini? Rabbi sroh li sodri, aku ringankan. Wa yassir li amri, aku mudahkan urusanmu. Karena kau kembali padaku, berarti kau percaya aku yang mengurus urusanmu. Duduk di antara dua sujud, aku Rabbmu, aku urus urusanmu. Sujud deui, alapiu hambaku. Salam ke kanan dan ke kiri, selesai. Siapa yang memusikmu? Aku yang memusiknya. Duh, bau, iya bau goreng lauk. Innal hamdalillah hamdan wa syukralillah wa ala ni'matidh dhahirati wal batinah alladzi amarana bi iktisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyur rahmah wa qudwatil ummah linailihi sya'adah fi dunya wal akhirah. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad yassarnal Qur'an lidzikri fahal min muzakkir. Al-ayah. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, alam nasrah laka sadrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yasir wa la tu'assir, bashir wa la tunaffir. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu pertanyaan terkait tema. Setiap tahun kita muludan. Yang diperingati adalah Nabi kita, mahkota alam, junjunan alam, Nabi Khalilullah, sosok yang dicintai Allah. Harapannya kita nanti, tadi kata yang menyambut, jadi garda terdepan, rombongan yang paling depan disambut, bisa menduduki posisi kehormatan, membarengi Rasulullah sebagai umatnya kelak di akhirat. Maka perbanyak sholawat. Cuma persoalannya, betul kata MC, Rasulullah teh rudet tuh jalmina. Jawab dasarnya cumaahan kalem gak? Ay Rasulullah rudet tuh? Tak itu kompak. Ay Rasulullah ribet. Rasulullah ruwet. Rasulullah riet. Rasulullah ribut. Ini juga sudah di awal. Kenapa temanya EPFND ini kok racing ya, singkatan daripada leasing dirjeng pusing. Rudet ini jadi kaos tong rudet karena nges ngomong capek gitu. Tengah arti wae se rudet rea urusan dunia, tenangna rea urusan dunia, tungtungna mun teu diberhentikeun mah. Maka catatan awalnya quotes in the day ditulis nama rek geus magrib rek geus isya lah. Nya. Dunia ini terlalu singkat. Maka rea singkatan akhirnya. Rudet rea urusan dunia, tungtungna. Catatannya adalah dunia ini bukan tempat tinggal guys, tapi tempat meninggal. Ai asraf teh seberapa tahun Yuswana itu teh? 1979 ngorang kene, saya 1976 tepati jauh meureun beungeut nage. Itu mah asraf Sinclair, orang mah sarapnya lah. Gitu. Nya boga sarap, mantakna bisa ngomong ge. Artinya bukan umurnya, bukan kegantengan, status, strata sosial, harta pangkat, jabatan, kedudukannya, bukan di situ. Tapi di kesadaran yang melahirkan kesabaran. Rek kitu wae. Naon sih ini durudetkeun teh? Yang didebatkan teh apa ini teh? Nepi ka poho ka akhirat, hati mengeras, jeung dulur teu akur, jeung baraya teu akrab, malah parasea
jeung wargi silih julidan, mau dibawa kemana kehidupan yang sebentar ini? Maka ada yang lebih bahaya dari virus Wuhan. Tapi virus Wuhan di China, tapi kalau Wuhan dalam diri kita. Apa itu? Hubbud dunya, cinta dunia. Ibu cinta suami boleh, fitrah, insting, gerijah. Tapi tong terlalu cinta, Bu. Ibu mawat mah kawin deui tak aslina. Tak tong wakamanaon. Nya sarua meureun. Ibu ge mun salaki mawat mah kawin deui mah. Moal daya keneh. Tong sok nyieun takdir sorangan. Loba nu kawin ge saralingkuh. Tong sok gede hulu bising tasup helm. Tong sok ngadikte Allah. Ish masyita fa innaka mayyitun. Sok hayang naon we? Gawean we. Kejar target. Tapi mun hayang cinta Allah, man taraka dunya dalam Nasaihul Ibad dari Utsman bin Affan. Beliau menyatakan rumus cinta dan dapat cinta Allah itu man taraka dunya, barang siapa yang meninggalkan dunia, bukan total jadi nyepi di gunung tegaul lain. Wala tansa nasibaka, jangan kau tidak ambil, jangan kau lupakan sebagian dari nasib duniamu. Ada hak dirimu yang tidak akan tertakar karena yang tidak akan tertukar karena sudah tertakar. Jadi ulah tatasawufan lalu menyengsarakan diri, kemudian mental nggak siap. Bukan di situ. Kalau ingin cinta Allah, tinggalkan dunia. Artinya dunia entong mengalahkan segala cara, gunakan segala cara yang halal. Tanu jadi rudet teh biasa nama tina menghalalkan segala cara. Saya doakan yang hadir di sini yang punya hutang sing lalunas. Amin. Ta eta persoalan nama. Ya aminah lo baki berarti barokah. Tak rudet tuh. Geus teu sieun ku ijro ieu, sieunna ku debt collector. Leasing, lieur jeung pusing. Tiap ningali nu make jaket kulit janggung badag rada hidung gebeg. Sapan kali panggih jeung nu kitu, sapan kali ngagebegna ge. Minggu hareup ge maot. Loba gegebegan. Maka jangan menebak kalau tidak ingin terjebak, jangan terpaksa lalu tersiksa. Dunia ini sudah ditakar, tidak akan tertukar. Kata Sayyidina Ali, aku tenang kenapa coba? Karena rezekiku tak akan diambil orang, rezeki orang lain tidak akan padaku. Kata Umar bin Khattab, kenapa aku tenang? Karena yang bukan takdirku tak akan melewatiku, tapi kalau sudah jadi takdirku, aku harus sabar menerimanya. Jadi semua sudah diatur, semua sudah diukur. Jangan kufur, manfaatkan sisa umur untuk meningkatkan lebih rasa syukur dengan tadakur, merenung, tafakur, ekstra berpikir, tadabur, ekstra membaca, tasyakur, ekstra bersikap proporsional. Rek kitu wae, teu nanaon ngananaonan. Lihat konflik hari ini. Nu jadi riweuh teh naon ya teh, nu jadi rudet teh. Biasana mah receh. Politik, kedudukan, harta, pangkat, jabatan, istri, suami, sawah, ladang, kendaraan, komunitas, rumah. Ada 8 poin Pak nu jadi rudet teh dina kehidupan teh. Surat At-Taubah 24. Tolong dibantu dibuka biar tidak rudet lagi setelah kajian ini. Sok Kang Rama tolong dibuka. Bantuin bacain artinya biar ngajinya nggak hoax. Teu ukur ngomong, si Ustaz ngomong gitu teh dasarna ti mana? Karena temanya rea urusan dunia tungtungna. Tungtungna mah aya tenangna. Manusia tidak akan kenyang sebelum mulutnya disumpal dengan tanah. Nah, sebelum kita dikenyangkan dengan itu, coba Mang Rama baca 24 surat 9. Ini yang menyebabkan rudet. Rasa cinta lebih terhadap benda yang 8 ini. Ya, artinya katakanlah jika bapak-bapakmu. Jika bapak-bapakmu, ada nabi yang diuji digoda oleh ayahnya Ibrahim alaihissalam. Lalu anak-anakmu. Ada yang nabi yang diuji oleh anak-anaknya, Nuh contohnya. Lalu saudara-saudaramu. Ayah nabi nu diuji kududuna Yusuf alaihissalam, Muhammad Rasulullah. Lalu istri-istrimu. Berapa disebutnya? Dua kali? Istri-istrimu. Berarti nu boga hiji mah teh asup. Sok. Nu boga 2 riweuh. Terus
keluargamu, ada yang diuji Nabi dengan keluarganya. Lalu harta kekayaan yang kamu usahakan. oh ya sengketa gono gini riweuh silih kadek silih kecerak di Tasik kemarin ada bapak membunuh anak gara-gara minta duit 100.000 ke studi tour sampai berani dibunuh. Ayah bapak bunuh diri karena terlilit hutang nabrakeun diri. Tasik kemarin saya pulang dari Pangandaran. Semua terjadi. Lalu Perdagangan yang kamu khawatir kerugiannya. Perdagangan sampai menghalalkan segala cara. Tadi tema saya di Bojong Soang judulna teh cunihin, culas nipu tegaduh ka isin. Lalu dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai. Nyarieun imah di eusian teu sengketa heueuh di Police Land. Jadi imah jurig. Terus lebih kamu cintai daripada Allah. Lebih ada kalimat lebih di situ. Ta eta tina lebih na eta. Kecintaan lebih 0, lebih dari cinta kepada siapa? Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasulnya. Lalu serta berjihad di jalannya. Apa yang akan Allah beri? Maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusan-keputusannya dan Allah akan memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Allah tidak akan memberi petunjuk paingan humarurung, humaregung, bararingung, linglung, maot keur kitu. Di akhirat kaduhung teu manghitung-tung gara-gara pegat tina informasi nu maha agung. Ternyata penyebab resah, gelisah, gundah, gulana, melo, risau, galau, migrain, stres, gula darah, asam urat, stroke, roromeheun teh kan udah 8 tadi. Sok ibu mun peuting nyaliksik migran naon eta? Salaki telat balik cai aing mah sedekahkeun we geus. Betrudet balik teu rieuh heueuh. Sepele persoalannya mah, tapi jadi istimewa. Ternyata 1 detik di akhirat nanti jadi konflik prinsip. Lihat Munafikun ayat 9. Buka lagi, aing ngaji kudu make rujukan. Posisi sebelah bawah bagian kanan. Di Quran saya mah teuing gitu nya. Surat Munafikun ayat 9. Banyak manusia mengajukan proposal konflik prinsip. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah kembalikan sedetik. Sedetik, jangan dipikir sedetik dunia. 1 hari di akhirat 1000 tahun di dunia. Berarti konversinya 1 detik di akhirat 48 hari. Buka ayatnya. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta bendamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Dan barang siapa berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang merugi. Tuh ayat 10-nya. Dan infakkanlah sebagian dari apa yang telah kamu berikan kepadamu sebelum kematian datang kepada salah seorang di antara kamu. Lalu dia berkata dan menyesali, ya Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menunda kematianku sedikit waktu lagi, maka aku dapat bersedekah dan akan termasuk orang-orang yang soleh. Sekarang Audi nyanyina ti dia bahana. Jangan berakhir karena esok takkan lagi. Kamari ka mana wae. Kedidunya tarik tokan wae. Lain pakai sedekah kadon ubur. Naon? Kadon tarik kituan. Entah apa ya. Feeling blessed, never stress. Naon atuh? Hayang maot keur kituan. Maka jauhi virus, dekati yang serius. Naon we? Nu serius mah Ijroil, Bu. Tara heureuy Ijroil. Kawogoh we pikiranna teh. Jauhi virus, dekati yang serius. Tong lebay lah. Saya tersenyum simpul ketika ada di YouTube tutorial cara cuci tangan yang baik, keren. Tapi bodoh. Islam tuh jauh lebih awal. Wudu 5 kali, kali 15 kali ngubah banget, ngubah leungeun, nepi ka siku teu kuri dia. Maka seuseuh banget. Sieun ku corona mah wudu. Salat wae teu sah. Teu make wudu mah betul. Jadi kunaon rudat? Oh berarti tara wudu. Kunaon rudat? Oh berarti jauh tina salat walaupun masih dilaksanakan tapi ditelat-telat. Kunaon rudat? Berarti jauh tara maca Quran. Padahal Quran mah teu ngajarkeun rudat. Umar bin Khattab masuk Islamnya tuh dengan 1 ayat. Surat Toha ayat 2, buka. Obat rudat ya. Umar teh keras di dakwahan ku sesage teu nembus, tapi ketika dia secara spontan mendengar surat Toha ayat 2,
Siapa yang istrinya ingin jadi janda, siapa yang anaknya yatim, halangi aku untuk mengikuti Muhammad Rasulullah katanya. Tinggal seberapa berpengaruhnya ayat yang pendek ini. Cik, Mak, baca. Ya, artinya kami tidak menurunkan Al-Quran ini kepada Muhammad agar engkau menjadi susah. Mata kelawan rudat mah, ya mudah. Ayo diurang mah, kalau bisa dipersulit, ngapain dipermudah? Sampai sogok menyogok, nepotisme. Contoh, nyiun surat birokrasi, anu melalui birokrasi. BPJS teh lain nambahan cager, nambahan gering, bolak-balik ngurus KTP ge pingsan di jalan atuh. Bae we. Teu uduna. Mun hirup hayang sukses tong ngandalkeun askes jeung BPJS, komo loba HS, engkena stres tiis jiga S. Mun hirup hayang sukses buka akses silaturahmi jiga sultan. Saya beka mana bari patwalan mah moal. Nah, teu bisa ka Indomaret curang teh. Kan patwal mah terus we teu bisa eureun, teu bisa kiih curang teh. Biasa we normal. Maka kata Nabi yasir wala tu'assir. Umar masuk Islam membaca satu ayat karena cerdas. Inna anzalna 'alaikal qur'ana litasqa. Nah jadi rudat teu paham dan Islam teh ngeunah. Islam teh lejat, iman teh aman, nyaman. Mun hayang nyaman jeung aman nya iman, mun hayang salamet nya Islam. Moal aya corona di Indonesia mah. Pernah aya sih, tapi kan katutup ku Corolla. Ayeuna Avanza Xenia. Tong baper, tong panik geura. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Nah jadi rudat hate. Loba benda barang dunia, dispenser, hair dryer, magic jar, magicom, lomari plastik, kekeset welcome aya dinu kieu. Allahna moal betaheun barala maneh mah. Ya Allah, aku benci kehidupan ini. Hehehe, GR, baper. Sanu nitah mencintai kehidupan. Cintai aku yang menciptakan kehidupan. Aku cintakan kehidupan itu sama kamu. Cintai Allah, nanti Allah cintakan cinta-cinta yang kamu kejar sebelum kamu mencintai Allah. Allah cintakan kepadamu. Aslina ngeunaheun sia. Cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti aku cukupkan. Benahi urusan akhiratmu, nanti aku benahi urusan duniamu. Kata Nabi, yasir wala tu'assir. Permudah, jangan kau persulit. Basyir wala tunaffir. Berikan kabar gembira, jangan ditakut-takuti. Tadi sedikit merekam ungkapan MC. Islam itu agama mengajak, bukan mengejek. Setuju? Nah, jadi sarieur nek asup Islam teh. Marah rotah, mentak urang mah moal diantrepan virus, da virus ge mikir, teu kudu dicocok si eta mah. Naon, teu dicocok ge silih cocok. Sok perhatikeun, mentak setan di Indonesia mah lalintuh. Nah, daweuh gawe atuh. Teu digoda ge harideng. Ibaratnya gitu. Maka mantaroka dunub di Nasoihul Ibad itu, barang siapa yang ingin dapat cinta malaikat, tinggalkan dosa-dosa. Jadi malaikat kurang kerjaan. Berterima kasihlah, kamu baik banget, bikin aku santai. Cek bahasa Nasoihul Ibad. Mantarokat toma, barang siapa meninggalkan kerakusan, dia dicintai banyak manusia. Ibu bapak suka nggak kepada orang rakus? Mun suka baladna berarti. Simpel hirup mah, atuh garo, tunduh sare, lapar dahar, haus nginum. Rumah tangga teu ngeunaheun, cageut. Nah, betrudet. Deket ibadah lain keur pasea. Ibu sok pasea jeung salaki. Sok kikituan deui tara. Eueuh ka era. Tak saya mah ke istri, awas. Tong sok ngajak pasea. Kela asli kitu deui naon ngaheureukeun kahirupan. Mun rek pasea sok beakeun heula mawa ka Bali. Komitmennya pahit. Entah kalau bikin teh manis buat saya, jangan dikocek karena saya nggak suka yang manisnya di depan. Tong dikeprokan dari Japati, cici. Cuman saya rada sedikit worry nih, nah, cai hungkul. Pinaun teh maot nanti loba tinginu. Orang dia mah harerang. Merana ge ciherang. Polos. Jadi mau dibawa kemana nih tema rudat ini? Nyatong rudat. Tong rudat. Wala tahinu, jangan merasa hina. Wala tahjanu, jangan sedih. Kunaon bet sedih? Atau fitrah Ustaz seala kadarnya aja. Rasulullah menangis ketika ditinggalkan anaknya wafat Ibrahim terkait waktu itu momennya ada gerhana tapi tidak ada kaitan dengan momen itu.
Nabi menangis, tapi Nabi melarang menangis. Ada mayat disiksa karena tangisan ahlinya. Apa yang menyebabkannya ya Rasulullah? Bukan tangisannya. Latar belakang nangisnya kenapa? Tidak sedikit perempuan ditinggalkan suaminya cerik, histeris di atas kubur, berkata seperti ini, ya Allah, kenapa kau cabut nyawa suamiku? Aku sedang cinta-cintanya ya Rabb. Sakit tuh, siksa mayitnya. Yang mana ngajarkan agama itu ke pamajikan mana? Nabi ka aing mah diprotes. Mun kasarna mah gitulah. Kita faktanya buktikan. Ini yang Nabi khawatirkan di Isra Mi'rajnya. Aku lihat neraka kebanyakan penduduknya fa idza aksara ahliha anisa. Ini uritun nar. Aku melihat neraka. Penduduknya loba awewe. Bukan awewe, awewe seperti apa gitu, dan tidak semua perempuan. Perempuan seperti apa ya Rasulullah? Yakfurnal asir. Nusok ngaleulengit pamere salaki yang hakikatna pamere Allah. Panggih teh setik-setik. Rudat itu teu paham. Ikhlas itu paham. Tidak sabar itu tidak paham. Ketika sabar berarti dia paham. Syukur itu paham. Ketika tidak bersyukur dia tidak paham. Maka ku Allah disiksa tah si pemimpin rumah tanggana teh, si bapakna, si suamina teh. Ai maneh ngajarkeun agama teu? Nabi ka pamajikan maneh ka urang protes. Contoh. Ibu sayang enggak sama suami? Tuh, Pak, tongsongannya nyeri awewe. Begitu polos dan tulusnya proklamasi depan publik, sayang. Walaupun faktana mun urang keur sare ningali urang teh kieu, Pak. Keun we da awewe mah kitu. Keuheus saeutik jeung status buaya. Hei, apa kabar? Buaya ge bikangna. Melak cangkeng na kelek teh. Wah, lalaki mah sarua. Berarti ibu sok ngasaan lalaki nepi ka apa rasana sarua. Awas rudat ah. Hati-hati kalau ngomong teh bising pengaduan terbalik di Mahkamah Konstitusi. Maka ketika perempuan keluar dari kamar mandi can makenan naon ngaliwat hareupeun salaki karek dianduk hungkul jangan ngomong kieu. Kang, sorenya geus sana rumah tangga teh. Salakina soleh pisan. Kunaon ai maneh mimin? Keluar di kamar mandi langsung ngabudang akan sabun. Salila kawin jeung akang. Teu boga nanaon. Sakitu dosa anu jadi ngangkleun di neraka teh. Salakina soleh pisan. Naon? Teu boga nanaon. Ari eta anduk sia teh. Can kekeset. Can galon, can TV, can gayung, can piring, can garpu, can gelas. Yakfurnal asir, sepele kabeureyan tah. Kabeureyan mah kudu leutik, nu teu karasa eta teh dosa. Nabi menangis. Bener bab salat. Ngeri. Nah jadi rudat ya teh. Ya, ibu sayang sama suami? Anger. Aslina wani diriungkeun. Nah atuh sok curhat na WH. Ustaz eta cenah salaki geus teu jelas. Teu jelas kumaha, Bu? Abi mah hayang cerai. Naon batur nu jomblo hayang kawin ai buka dorek ngeusa. Bersyukur, Bu, boga salaki batur mah hayang boga salaki teh hese. Bila aneneangan na Tinder, na Tantan, na Bigo. Nya, ai ibu geus aya, biasa Ustaz. Masalah nama klasik, naon? Masalah dapur. Kita saha tuh ibu nyeun imah aya dapuran. Ibu teh ni jadi rudet kieu teh kunaon ibu? Nya mun teu boga dapur, GoFood cai. Kendaraan Gojek. Hese babayar GoPay. Nyeri awak gogoleran. Teu boga duit gogorowokan. Cerai we nu semudah itu. Nyalain eta hungkul Ustaz, banyak we faktor yang bikin saya pengen udahan sama si bapak teh. Kela kunaon? Nya baheula maka saya bantak ibu daek ge. Aya mah disidik-sidik mun keur sare ge. Rudet beungeutna teh. Mana beungeut, mana beuteung geus hese dipisah. Baheula mah sispek ayeuna one pack cenah. Siga roti kadet cenah. Kerekna ge geus teu ngeunaheun. Kumaha kerekna ye dangukeun ku Ustad voice note-na. Ustad mah karek voice note sakali, ibu mah penting. Menang penampakan fenomena jika kitu gigireun sok rek teu begang kumaha.
Sabar we atuh daun terubah. Coba mun geus hudang cenah ustad gede abek. Bere jus CTM bu ame sare. Terus ibu rek ngeusan, geus papatan ku ustad kieu mah sugan we jadi jalan ka surga. Tah kitu tong rudet. Ibu belajarnya sama Siti Asiyah. Siapa Siti Asiyah? Tah istrina Firaun ngeluh teh. Perempuan yang Allah sucikan diberi ujianna edan. Gangster dong. Dak baong, renyu, baragaju, Firaun kelasna. Sok ibu. Suami orang mau balik kene, bager kene, bari iman. Ini rudet sakitu ge. Si bapak ge sarua curhat mun di masjid teh. Matak di betah wae di masjid teh lain niis-niis teuing ganeng di imah ibu di sadawae. Bapak bet boga pamajikan meri atuh. Tapi lumayan cenah ustaz daripada beli radio kudu di batu baterean. Nya kitu we positifkeun atuh. Kumaha parudet. Kaduhung pensiun muda sugana tiis geus pensiun teh sagala dicarek, sagala ngomong, rek nyuk bule teu meunang. Nyuk no amis teu meunang, gula darah stroke lah. Yang geus bapak teh nangunyar we di masjid. Hiji mangsa cenah ustaz balik di masjid lain disadiakeun teh manis, cai naon tuangan. Kalau diomongan nih nyeri teh jabat salatri. Da ajal mah ge nafsuna atuh pangku we ku bapak teh. Alungkeun ka sumur saat. Cenah. Pingsan si ibu, tapi di sumur bijil. Nah pamajikan orang jadi kunti. Kunti embungeun dong dianggap pamajikanna. Langsung balik deui. Tuh pamajikan maneh mah dihandap. Nah maneh ibar anu cerewet cenah. Bapak bersyukurnya mun boga pamajikan cerewet. Kunti ge sieunun. Da eta rajana. Jadi naon sih nu teu diuji? Manusia mana yang tidak diuji? Nah betrudet, maka bukan masalahnya berarti bagaimana menyikapi masalahnya. Mantap Umar bin Khattab ku surat Toha ayat 2 beliau masuk Islam. Berarti kedalaman memahaminya. Mun urang rudet berarti jauh tina Quran. Ibu kanu Google wae, kanu WA wae, kana Instagram wae. Lamun Quran dijawab bertanya, dia ngejawab semuanya. Kalau Google dia menjawab semaunya. Komo kuataan mah. Maka kata Allah fasalu ahla dikri mungurudat baca Quran. Kagak diberi jawaban. Minimal wasta'inu bisobri wassalah. Ketika ada masalah jadikan sabar dan sholat sebagai penolongmu. Tong wakamayan pengacara, konsultan, psikolog, psikiater, sholat teh wudu kayak ku Allah diberesan mah. Jadi obat rudet naon? Hiji maca Quran, dua salat. Karena salat adalah mujizat. Sok bapak boga pamajikan beud wae salatan we. Kabur boga salaki hese hudang subuh, ibu salat hareupeunana tong make ruku, tong make sujud, takbirna lobaan. Ngajleng tah. Tatangga pasea wae ngamparkeun sajadah we daripada gandeng bubar tah. Salat mah keren, tuh make tenaga. Saya pernah dulu tuh. Dudang teh gangster mana. Ku polisi da saeutik anggota kawalahan baralik we. Aing ngamparkeun koran. We wudu ngilu di Indomart amparkeun. Kumaha nu keur ribut gede sasamuraina. Bubar salat, bubar. Beres. Maka Isra Mi'raj teh naon ya teh oleh-olehna teh naon? Oleh-oleh Isra Mi'raj teh apa? Nyesok atuh pake lain ukur diperingati tapi tidak dipahami. Teu ikhlas di ngamalkeun ge. Salatna teh garancang komo sok tarawih. Resep nu gancang, resep nu tenang. Tuh kan ngaraku. Nabi teh melangeun tadi sieun umatku naon nu dipekam langkung Nabi ti umatna teh as-shalah. Tinggali salat nawe geus rudet. Bismillahirrahmanirrahim. Rek ka mana atuh mun digancang-gancang teuing? Eta korupsi sabaraha ayat? Ai keur lebay wal asri disanafaskeun jeung watini. Wal asri inna insana lafi khusrin ladina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Wow, curang teh. Ngebut kieu euy, bere helm euy. Ieu mah jigana madhab Rosi'iyah ieu mah. Valentino Rossi mun aya imam juga kieu bere helm.
karunya penumpangna. Sampai atahiyatna parah. Tahiyatulillah wassalatu wassalamu ala. Nah jadi komat. Rudet yang ada di sholatnya bukan bacaan sholatnya, walaupun bibirna rame tapi hatena jempe, otomatis otak pere karena gawe talangke kalakuana juga bangke capek gawe teka pakai di teke. Rudet urusan dunia masuk ke sholatnya. Hok sok aya ingat itu ieunya uzkur eta teh pagawean setan, uzkur kada wa kada. Padahal pada posisi awalnya sholat itu untuk obat ka rudet. La kabiratun tapi berat. Naon nu beratna teh? Illa alal khasiin. Sungguh-sungguh memaknai salat itu sampai termasuk orang-orang yang khusyuk. Siapa mereka yang khusyuk? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Urang keur salat teh keur ngarep ka saha teh? Maka mata harus fokus ke tempat sujud. Kalau baca Quran, Allah yang bicara ke kita. Tapi kalau salat, kita yang bicara ke Allah. Berat dua-duanya. Kalau ada kesadaran bahwa di situ perlu ilmu, maka sholat kudu diilmuan, ngaji kudu diilmuan. Aya pelajaran tajwid, ada tahsin supaya lembut, asup kana qalbu. Ieu mah ditareurian buleut jiga nuang kulub nog tadi pesek heula selewegeun nog teu nepi panon ngajeleng. Mantak Islam teh Islam polotot debat we naon atuh ieu capek heula. Ulah sok kepo bari teu apa urusan jeung lain urusanana reka dieu jelema ngariung jojo jengkean ada penek naon nya eta naon cik atuh lain urusan mah entong pipilueun ternyata dia teknik karena pengen kepo teh hayang nyaho teh naon sih cik kieu weh aku dulur weh punten abi dulurna pas nyararingkah si nu ngariung teh ternyata monyet katabrak era teu. Saya kasih PR. Kalau ibu bapak ketemu uang pulang dari sini 1 miliar na keresek, rek dinaonkeun? Bawa. Duitna can aya we geus riweuh. Antep we lain duit urang. Jadi rudet mun dicokot. Sok cobaan. Efek teh bener tong boros 1 miliar. 100.000 balik ngaji, ningali duit beureum. Culang. Pas ditincak teh hiber duitna teh. Ternyata prank. Era teu. Mantak hati-hati terjebak. Rek beramal wae ayeuna mah rusak atuh. Aya jelema keluar ti masjid, saya keur make sepatu geus salat maghrib di daerah Antapani Masjid Qof namanya teh di Kalijati, tiuk jo. Sepatu can beres ditalikeun jo yang nangtung kerahna kotor moal budak 2 khawatir jiga nu lapar. Terus pamajikanna di tukang jiga nu era. Pak cenah punten Pak, abi teh milali wargi tos tilu dinten, sugan teh Antapani teh alit terbesar se Asia Tenggara cenah teh ieu mah. Naon milari saha? Nya eta lah da ongkos CF bade UID ka Sukabumi cenah. Watir dong nya. Ah, geus we. Naon butuh ongkos? Mohon 300 cukup cek apa? Geus. Eta mah da urangnya sok ningali Indosiar kan. Anu acara tolongna ningan. Dah teh culang cileung atuh. Mana kameramenna cai teh. Aing geus nulungan euy. Biasana 10 kali lipat. Akhirnya saya ngisi we pengajian. Terangkanlah kejadian nu tadi di masjid teh. Kudu hampang leungeun mun aya nu butuh tulung, nu susah talang. Saya punya cerita barusan seperti ini. Ustaz di Pasihan eta teh mapai cenah. Katipu aing. Nya hese ikhlas teh nya. Ini jebakan amal. Maka hati-hati statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus. Rudet teh di akhiratna teh asa loba tabungan teh, tapi kalau ditiup, seperti debu yang tertiup angin. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habba'an mansura. Banyak nasib amal membesar segede gunung Uhud, tapi nasibnya hampa seperti padi yang tidak diambil petani gara-gara enggak ada isinya. Nauzubillah. Ti dieu nu ngarusak nama. Bal antum yauma idin kasir, apakah jumlah umatmu waktu itu sedikit ya Rasulullah, sampai dicabik-cabik tariku ieu di India dipupus-pupuskeun si jelema ku batu. Rohingya belum berakhir, Uighur masih tetap berlanjut. Urang nu ngeunah mah Indonesia bisa seserian keneh.
Kenapa nasib umatmu seperti itu ya Rasulullah? Nujiat fi barakatil wahyu, ngarajina mah ngaji ngan teu paham nu dibacana. Mata amal kitu we darbat. Islam ribut, Islam rudet, Islam riut, Islam ruwet. Apa yang menyebabkannya? Nujiat haibatal Islam, sehingga dicabut kehebatan Islam teh kunaon ya Rasulullah? Ada al-ilat, ada penyakit. Apa namanya penyakitnya ya Rasulullah? Al-wahnu. Ma huwa al-wahnu ya Rasulullah? Apa wahn itu ya Rasulullah? Hubbud dunya, riut ke urusan dunia. Wa karahiyatul maut. Jadi bahasa rudet. Coba mengingat mati. Aya keneh teu pikiran orang hayang itu hayang ieu, yang diterima amal we. Istri cantik jadi janda, suami gagah jadi duda, anak lucu pinter gelis jadi yatim piatu tanpa kita, harta jadi sengketa, kendaraan tinggal keranda pun sebentar dan bekas orang, baju tinggal 5 lembar. Kapan? Maka akhwat, tutup auratmu sebelum Allah tutup usiamu. Setuju? Kamar masjid jang sampai main di kamar masjid kan. Salat sampai main di salat. Biasakeun salatnya ditukangkeun imam, sampai dipaksa disolatkan di depan imam tanpa ruku, tanpa sujud. Semua jatah dapat. Kalau umroh haji kan ada pendaftaran, malah tejara di nu kamari mah. Tapi tenang, kematian itu sudah terdaftar. Jugrek teh heula mah. Masihkah mau rudet? Entong atuh lah. Kan ku Islam nangis dicarek. Balik deui, Rasulnya aja ngarudet. Diciduhan ge kalem lagi sujud ditumpuki kotoran unta teu dilawan, lain teu wani, lain teu boga tenaga. Jibril aja hampir terjebak cek kasarna mah. Mau aku apakan yang mendolimimu wahai Rasulullah? Entong teu apaleun. Santai we. Da Allah mah pernah tidur. Si perencana jahat itu akan kembali ke rencananya. Walaupun dalam Islam tidak ada karma. Karma is bullshit. Non diplak eta nu ibu kunaon mun ngaji diuk gonta-ganti posisi kareke gijleg ka dieu gijleg ka dieu can ngunyar dipencetan. Nah eta genjlong gitu asam urat ustaz. Urut naon asam urat teh sagala dihuapkeun. Maka penyakit adalah akumulasi negatif-negatif yang tidak diselesaikan. Jadi gula darah, jadi migrain, jadi stres. Maka Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, bersihkan lahir batin kami ya Allah. Kunaon ku ngaji Bu? Oh, saya tidur cuma 2 jam ya. Tiap hari selalu begini. Ngesang ganti baju, makan tidak teratur, tidur tidak terprogram. Positive thinking weh. Bae da Allah ge apaleun urang lain urut itu ieu. Sehat. Jadi sehat itu sugesti. Termasuk sakit pun sugesti negatif. Ayeuna jelema panik, maruli beas, sieun stok supermarket habis gara-gara corona. Nah jadi musyrik sieun ku corona. Sieun mah ku Allah. Kayak mun urang deket jeung Allah, coronana diusir ku Allah. Sok nyocol si eta. Sintrek ceuk Allah teh. Auzubi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Eta teh kalimat sakti. Berlindunglah kepada Allah melalui keutamaan kalimatnya. La haula wala quwata illa billah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung melalui kalimat-kalimatmu ya Rabb dari kejahatan seluruh makhluk termasuk corona. Nu bahaya mah lain corona, kolorna. Anu ibu beureung beuteung 8 bulan teh tetep virus kolorna. Nu leuwih bahaya ti kolorna naon? Congorna. Corona teh tulisanna corona ya. Coba robah niatna geura. Melakukan segala sesuatu teh karena Allah. Ceuk Allah teh mun nuang teh nu halal jeung thayyib. Si eta mah kan dilanggar atuh. Tong ngoro nu halal, nu thayyib, nu haram, orai didahar. Bangkong dicetrok. Lalai diopi. Cacing rarujit. Nya wajarnya disintrek saeutik mah tuh. Ini kasusnya terulang. Dulu Abrahah itu yang mau menyerang Ka'bah ya. Ingat kasus itu? Tentara gajah elehna kunaon? Burung ababil manuk piit nu mawa keusik panas diawurkeun ke pasukan multi eta. Pur
ka aspi ma'kul. Jauran kesik panas, efeknya seperti daun yang dimakan ulat. Karancang dong. Ya Allah mau ngahinakeun hiji kaum nu sombong, kudu laleutik. Namrud kureungit asup ka nu ceulina. Firaun titah ngojay teu dibereban. Sok. Ayeuna geus lah KBG hate mah teu bisa bohong. Tak tong gede hulu, tong rudet santai we atuh rek ka mana nih. Tatangga kuriak jedud. Tatangga meuli mobil cedak. Tatangga kawin deui pingsan. Nah, aduh ustad teh apa eta teh? Salaki tetangga abdi teh salaki abdi. Yang geus seteng-seteng we atuh meuni. Bahagia mah adalah udunan meuni ari weui. Jadi teu ngarti, jadina rudet. Rea urusan dunia mendominasi berarti. Rieut teh kunaon ya teh? Rieutnya teu yakin ka Allah rieut mah. Matakna cek Allah, ala bidzikrillah tatmainul qulub. Hanya mengingat Allah, hati jadi tenang. Berarti obat tenang mah naon? Ingat ka Allah, tingali lauk tarenang we. Nya. Sok lauk mah gawena teh wirid we. Allah. Itu laut amak-amakan. Paraban beuki gancang wiridna teh. Allah. Wah resep we. Alungan we nu aya. Allah. Alungan bala-bala ngajeleng. Mana cengekna? Allah. Kunaon lauk tarasare? Karena banjir. Urang mun banjir tarasare. Lauk mah banjirna unggal peuting tapi ngeluh teu. Sok kitu we wirid Allah. Ayo urang mah keur aya masalah, ya Allah. Beresan masalahna karaokean deui. Nyaho lah. Tah mantak rieut, efekna teh kana sirah rieut. Migrain, jejedudan kunaon? Sujud ame peredaran darah normal deui. Kau berwudu, aku suka padamu karena wudu perintahku cek Allah teh. Maka aku ampuni dosamu dengan berwudu pun. Masuk ke masjid, kau memasuki rumahku, berarti kau bertamu kepadaku. Aku layani kamu. Takbir, kau angkat tangan, aku turun tangan. Ruku, aku tahu kau lelah, aku tahan kejatuhanmu. Sujud, kau terpuruk. Alam nasroh laka sodrok. Kenapa punggungmu seberat ini? Rabbi sroh li sodri, aku ringankan. Wa yassir li amri, aku mudahkan urusanmu. Karena kau kembali padaku, berarti kau percaya aku yang mengurus urusanmu. Duduk di antara dua sujud, aku Rabbmu, aku urus urusanmu. Sujud deui, I love you hambaku. Salam ke kanan dan ke kiri, selesai. Siapa yang memusikmu? Aku yang memusiknya. Duh, bau goreng lauk. Rieut ya mah. Kan kembung ya mah nyaho. Saya nu masak, aduh aing mah. Bae apaleun urang candahan. Nya ngaruh lah dunia eta mah dunia mah da ngaganggu atuh. Tuh. Tapi lumayan daripada bau solokan. Nya kitu dunia mah sok asup we keur salat. Naon nu asup teh? Daun lagrag. Lutuk. Di pikiran ku jelema mah. Daun tai teh. Beda rada koneng warnana. Keruku teh diterjemahkeun. Jiga tai mah. Ti kajauhan mah daun, pas sujud daun aya taian. Sarokaat ruksak ku daun. Rokaat kadua untung cucunguk. Awas ya, mun can ini ku aing tangkarakeun. Dina ruku jail keneh pas sujud plak ditewak cucunguk tangkarakeun. Rokaat katilu melong cucunguk kikituan. Rasakeun sia tah. Mun maneh ngajemput sakola budak maneh melang tah. Maneh ngaganggu salat urang bae. Bener ya budak cucunguk nanti nungguan di sekolah anak. Si mamah kemana nya? Can datang pas satpam cucunguk teh ngomong. Teu aya Grab meureun neng. Datara naik Grab mapah cenah. Ternyata si indungna didolimi ku nu sok salat. Berkikiran we. Ibu mikirna ulah kitu. Mun ibu rek ngajemput sakola di jalan ditangkarakeun daek. Ya mah nyeun sok
Matak Nabi melangen malam tantahu salatuhu anil fahsya wal mungkar. Barang siapa yang salatnya tidak mencegah fahsya dan mungkar, malah bikin kemungkaran dan kefahsyaan dalam salatnya, lam yajdad minallah illa bu'da. Rudat salatna oge. Lain ngadeketkeun diri ke Allah, tapi ngajauhkeun. Yang dimaksud pawailul lil, ada sahun, ada lalai di situ. Ibu tong kitu ka cucunguk teh. Eta ge boga keluarga melangeun. Tak kayak mah Islam agama penyayang kan, rahmatan lil. Cucunguk nangkara karunya tangkubkeun. Eta amal we. Oh cucunguk teh melong ka urang. Bretek. Nuhun jujug. Karunya anak maneh. Ibu mah kareungit jaya. Nyaah dalihna ka anak. Budak sieun dicocok turuban ku kulambu. Kulambu nembus ku tutup saji jika lauk emas. Reungit teh teh kena nafkah dong. Plok bucat. Sok ibu daek boga salaki kena nafkah dibucat-bucatkeun. Budakna melang. Cek pamajikanna teh, susu si ayah. Susu si ayah. Mama, si ayah syahid. Maut kenangan rezeki. Berapa juta janda di kalangan reungit harita. Nu teh disubsidi ku pamarentah. Kan loba yatim oge mana? Nak reungit joco atuh sabaraha liter bikeun. Sok da cek ahli kesehatan mah darah kotor. Sok komo tukang mabok mah. Ya. Sok ame gedeg mana tuh. Kita tidak adil. Reungit can nyocok, cabok, bucat. Kur ngagandengan mah tuh tewak we. Wow. Reungit pasti rapat jeung warga masyarakatna. Aing tadi rek nyocos si eta. Digandengan aing katorekan, omat tong nyocos si eta di bejaan. Jika copet kebun kelapa, wauhan kurang teh. Nah copetnya, nah terang. Hafal we aing mah da urut. Mana tong nyopet di Bandung, Bang. Ya Ustaz Epi sorana khas. Tad sok na YouTube-nya. Sia, urang mah tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal urang. Sin tapi somong. Ya, rek nyopet mah pek hak maneh, tapi tong nyopet sieun, tong nyopet sieun. Pokona Bandung mah dulu urang kabeh. Pindah we nyopet nanti ke Bekasi. Aya gelut teh di dinya. Tah dibere dahareun, dibere nginjeum kada konsumsi. Saya mun dibere konsumsi ge tara era narima, mun dibere eta ge. Tak teh dibikeun ka harayang tah. Ka ojo nu keur ngariuhan nu sumujad ge mah. Tah di Masjid Nurul Iman tah. Sangap. Aduh nun sia teh. Kela. Aji Ustaz Epi mah. Ternyata di jalan mah anjing teh teu kasar. Karudetan masyarakat, kenapa masyarakat tidak menyatu? Teu daek ngahiji. Para saya ingin masyarakat kembali menyatu. Cenah nyararatu weh. Beres aslina. Itu yang praktekan 5 tahun ini. Ngamakeun hadis Nabi, absus salam, tong boga musuh. Jeung PSKG sing akrab. Ame menang diskon lain. Ame halijrah sia teh kana diskon wae. Kan aya nu di imah ge teh beak-beak. Ame menang cashback. Bere modal tong kaditu wae teh. Yeuh, bising Ijroil datang keur kikituan, teteh riweuh. Da budak yatim, salaki eueuh, ka bisa teu boga, ijazah teu jelas, pagawean hese nya kapaksa we abi teh. Geus, keahlian salian ti dieu naon? Ngalotek mah tiasa, daek dagang lotek. Daripada di lotek wae, nya geus tah. Stiau. Cukup? Oh, kapeser jeung mejana cenah 1 juta mah jeung coetna jeung mutuna nya sok. Ulah nungguan mutu hungkul, sok. Ngaji deui, eureun kan hiji. Entak teu menang berhenti selama hayat di kandung badan. Minta doa ka si mama. Mah doakan Epi sehatnya. Loba masalah, ayeuna aya budak ngabunuh budak deui ningan.
Nu akibat lalajo film teh terobsesi terus tuh beres-beres can LGBT. Paling sieun saya mending jeung budak pang jeung budak nu brong sekali. Gelutna puguh, coba gelut jeung gele. Rudet. Teu ngarti nu kitu teh aneh. Ya. Sok supaya teu rudet biar tidak searah, question and answer. Satu ukhti, satu ikhwan. Pertanyaan yang bagus saya kasih bonus, boleh pulang duluan. Sok.